Assalamualaikum Ibu. Walidia, assalamualaikum. Sakali deh. Asik mah itu mah juga nemu napek. Waalaikumsalam. Damang Ibu. Alhamdulillahnya tiasa tukang deui sareng abdi sa opat-opat pangintennya perwakilan ti RT 04 dina acara memeriahkan kasabriji Pak ya teh Pak. Ka 78 banyak 78 bunyi ngaturkeun nuhun pisan kangge Ibu RW kangge sadayana masyarakat pokona mah dikungkeun we kasadayana atos masihan waktos kangge abi sok sanaos panginten no mau nyi cangcut serem manten neng manu ganola aduh kaya sih mana maunya ente mah cangcut mah tekun neng iya naon di atuh iya naon di ibunya abi teh kacan atos namanya teh nyarios teh itu cing kalururuk kieu bari jeung pan ieu sia ngajak anyangan ngajak naon anyangan anyangan mah sanes di dieu geulis oh pasihan mik cenah pasihan mik cenah bade nyarios pan urang kayak actingan saya actingan deui teu payun oge teu almes ku budak ieu abi digeger anjing anjingna duka ka mana Bu duit ka ayeuna teu puguh juntrukna carita teh beda ayeuna mah naskahna oge anyar anu nulisna abi semua balik babaliut pulang mun beres Bu kun karosna teu beres anyar ieu mah tuting tuh naon soal naon soal anyar teh jenderal kuda jeung musuhna ayo sok saan rek jadi jenderal urang kuda saha si eta atuh ieu mah leutik keneh kuda mah nu badag nya bunya anu ageng tanagi kuda mah di mana-mana ge dah dianggerkeun si emang geus jeung urang jadi musuh ya ngerti enggak tengartosan Sunda Bu ieu mah tengartosan Sunda mata rada puluhak polohok sok atuh kumaha itu nih bedilnya oh bedilnya propertinya dulu ya oh bawa properti Bu oh pegang dulu cekel dulu cenah engkok ani ieu mah jiga titan si Pak Iyo helm tarik atau bisi ngagulut kalapa dede pasti udah bantet bantet udah ada temennya Bu NPC mana ya so didangdanin dulu cina didangdanin kade rogor bisa juga cangcut nih merosot so kesi ima bedil we murenya so oh mik so siap mau atuh menang urang kamari siap ya teh oh siap sok nuhun kumaha oh aya hiji carita di desa geus moal teh di leuweung oh di jenderal kan jenderal
bisa jadi beruk. Oh entu Di leuweung tuh di hiji daerah. cenah di leuweung. Apaan leuweung teh ayana di hiji daerah? Di mana baru busuk di mana? Ciyusu. Ya asa kagu. Kudu kieu sok. Terus Aya dua manusia anu keur ngarebutkeun kekuasaan. urang beureun aya manusia mah. Oh, udah pugus itu mah kuda. Urang mah manusia yes. Sok terus Di mana saya teh anu meunang maka manehna anu bakal jadi penguasa eta tempat. oh urang teh. Nya. Nya. Terus Lantaran hayang jadi penguasa eta tempat, dua manusia eta nepikeun kasilih bunuh. untung ukur carita awunya batur mah perang tesangnya ananya yang ngomong ukur carita cing cobi terus Anggap we nya jenderal jeung musuhna. pan geus puguh atuh. Di hiji leuweung anu geledegan, Pindah deui ka leuweung. Terus aya hiji jenderal keur diintip ku musuhna. urang Diintip ku si musuh. tuh meureun kudu rada angang aya diintip mah. Atunya heeh. Si di mana tuh? Jenderal di ditu we. Orang di dia. Iya kuda ka manakeun kuda? Di dieu we. Ok. Kamu kan ngintip agak cingogo atau enggak ngadapang cingogo ini atuh mejaan tuh nyaho iya baru tinggal kalungan nih aduh siap terus Si jenderal langsung tegenah hate. orang teh Nya. dari musik anu rada tegang kena hati euy kena hati aya naonnya ieu jeung kagok bisi lagu itu kena hati terus Nu ngaranna jenderal pasti geus seukeut hatena. Jadi manehna apa yang manehna keur aya nu ngincer. jika namanya nu ngincer ya teh bu nu ngincer iya masahanya borono sahanya terus nah tukang jadi celepon kita teh nu maca Lantaran tegenah hate, si jenderal langsung ngageroan kuda. oh si eta so jadi anoi oh Nah eta mah ngageroan kitu. Lain kitu atuh. kumaha ngageroan kuda Kumaha we? Nu penting mah itu nyampurkeun. Astagfirullah, hayam eta mah atuh. kumaha atuh pengingu kuda jadi teu apa ega di imah si lala mun digoroan teh kuku kitu Lain kitu. kumaha heh pus gitu ah kumaha bu ngageroan kuda oh heh pus banyak ngoronang kuda mah ngoronang di mana-mana ge tah gitu show jadian dia bari disada bi bari disada heh push bagong atuh eta mah ibi tong sesengkeun sok jadian dia tuh wik euy sok oh nya sok push ning nong sok terus kumaha ieu kuda geus nyampurkeun Si kuda langsung diajak indit ku jenderal. ini euy hayu Enak kitu atuh tumpakan.
Ditumpahkan. Ternyata diajak ini tuh. Bae atuh ditumpahkan. Hah? Bae. Bae. Sok atuh kaula. Kumaha ieu? Tapi karek tilu lengkah tadi sangka jenderal dibetil ku musuh napikeun ka ngagulutu. Oh, sok ini teh lah cenah. Hiji, dua, tilu. Bedil. Bedil. Kudu dipasihan mikir. Alah, karayapan kitu nu dek nembak teh. Oh, geus. Ngagulutuk. Ngagulutu. Gulutuk. Gubrak. So, terus kumaha ieu geus ngagulutuk? Ku tadi sangka jenderal pae harita kene. Naon? Acan beres tapi dah. Man karek dieu carita temanya geus paeh atuh. Acan beres. Munggah paeh. Ya, da kana beres jeung sia mah. Heuh atuh da ujug-ujug paeh da mung. Da kumaha jadi? Orang jadi kuda. Sok bae ti dieu digeron teh teh. Sok bae dari kuda. Bae makan. Sok si jenderal ini. Ji, dua, tilu. Tembak kakak. Allahu Akbar. Paeh bu lah. Sok. Lain kotkan kajiga nangka murah. Kita nggak bebek. Sok, ieu geus paeh yeuh. Kumaha? Si kuda kalaparan. Nada tadi teto sarapan. Hah? Acan beres. Oh acan. Terus Si kuda kalaparan, kuda dek balik heula ka imah, niat nama dek dahar. mending jadi kuda dahar ieu. Sok ka mana balikna ieu? Kieu we meureun ngaronangnya. Sok. Tapi karek tilu lengkah tadi sangka eta jenderal hirup deui. Hirup deui. Urang we. Atuh jadi musuh we da sieu mah aman teu pae. Sia ge bakal pae ke ditembak. Oh. Heuh bae da sakti kumaha ieu? Nya saktri atuh nu ngaran jenderal mah. Heuh bae geus urang. Henteu ayeuna mah nyaan. Ayeuna mah nyaan da. Nyaan jadi jenderal. Jenderal. Deal, jenderal abinya, jenderalnya. Sip. Jenderal. Heuh sakti. Sok bae lah teh kudu. Naik we langsung ah. Naik orang. Sok. Tilu lengkah biasa. Hiji, dua. Geus teh kudu diberi karunya. Sok bedil gulutuk paeh we heuh. Oh sok atuh. Wah, ucutan tinggal deui bedil lagi. Coba lagi yang menang si Mang Adi jeung Acaca ieu teh. Oh, dor, paeh. Alah. Ka mana euy ka laku dor ada pernah. Sok. Ka dieu. Ka dieu. Paeh. Alah jeung ngaganyung deui ieu helm. Ayo ke. Keur perang ieu make jeung dagang onol. Tapi teh usaha. Astagfirullahaladzim. Aya keur perang dagang onol. Sok bade ngopi heula. Sakan tenang sadayana sok.
Gusti. Jadi gratis kan udah gini. Ya keur paeh ieu teh. Heuh usaha mah itu kan nonton lain jiki ka panggung atuh. Oh sampai Jogja lami. Barang air bayam. Lila teuing euy nu paeh keseleun. Bener ngopi. Bade onol? Bade? Ujang hoyong onol? Henteu. Bisi bade sok geus ku abi dibayar. Raosnya. Oh. Sok bayar tuh. Gaduh abi mah. Henteu. Nah, ngeclok. Nih da urang mah teu ngopi tuh. Sabaraha aja? Saya. Eueuh. Teuing geus aya mana tuh di. Kula ibu liang ngaleungit. Heuh ya. Ya, teh saya aya. Durasi panjang teuing. Terus dibayar. Turun bisi ka dia atuh. Jajanteng. Lanjutnya ya. So, Itu kuda. Kuda dek balik ka imah. Tapi dahar cenah. tapi karek tiuleng ka kuda inget deui kanu jadi jenderal. Biji. Wah. Rin. Allah ini orang kemana itu? Atuh ka jenderal teu kitu-kitu acan asa kacida. Tong seri. Eta jangan benyengan baju atuh. Kuda teh nih garong. Sok kumaha ieu terus si kuda geus ingeteun atuh rek hirup deui ya. Tapi tadi sangka jenderal teh teu kapuluk deui. Innalillahi. Betapa hatiku Oh acan beren. Acan beren Bu. telah gugur pahlawanku. Tak. Iya nu paeh ieu. Nu paeh. Iya nu paeh. Maknya ujug-ujug turun ieu nu paeh dikumahakeun. Apan kalilaan teuing gara-gara ieu bi. Cenah hirup deui. Pan kalilaan sabat ngopi oge. Heuh da eta nu dagang onol mana ieu. Ih jadi jenderal teu kapuluk. Cing. Percaya. Ya. Oh, Bu. Tamat. Paeh. Teu hirup deui. Paeh. Paeh. Duh, Pak RT tahun payun mah. Paeh ning Pak. Ieu tinggal ku Bapak. Teu hirup deui. Paeh. Tos. Mangga atur nuhun. Nuhun Bu, paeh. Ya itu persembahannya di Marurang kali kabaret di grup Neng Kiti Sunda